Karinding dijen tina awi awi utamana awi anu kolot awi kolot sekitar umur 3 tahun ngaluhur terus kolot digaringkeun biasana manggedan diunun dina luhur para seuneu kurang langkung minimal 6 bulan itu rendemen atawa napi kadar cenah geus leungit. Itu bahan dasar karindingnya atau tina awi utamana awi gombong. Pemotongan eta kinten-kinten karena 15 cm panjangna. Upami kuramo malah salapan ramo. Terus pengen dirinya di nyadi istilahnya mah di ragaji tilu ramo kinten-kinten karena 5 sentian 5 senti ka tilu senti upami di sentian terus diraut nah, diraut dibuang nah, sampai ke istilahnya mah lah sekitar seberapa mili gitu kan nya mulah dibikin ka ipis teh bilih sesah kena dan kencuan kena dia kan ngatur suanten dina tipis tebalna eta bambu gitu kan nah seharusnya diipisan nah kanggo anu ngaluarkan suanten nate kan eta ku getaran anak cacet ucing etanya nah ngadamal cacet ucing eta yang ngawitan anak panginten lah di bolongan sakedik terus panginten di selama di rawut kumaha peryogina sageng cacat ucing ke sageng kumaha lah ya tamanya neme ta terus ketinggal ngalangkang neme tiasa nembus nah, terus itu nah, neme tiasa dibelah kanggo cacat ucing na terus ngebentuk lah nya terus janten cacat ucing na neme dihaluskan nah, dihaluskan ya pengaturan suantana didinya dina antar tipis tebal na eta bambu gitu kan sebabnya dihamplas gitu kan ku hamplas lah nah iya kena mah gitu kan ku getaran anak eta cecet ucing dan neme biasa menghasilkan suanten jadi karinding ayat tilu bagian nyata panenggel nyata tempat ditenggelna ya karinding di tenggel kuramo tangtuna ya bagian kahiji nyata panenggel bagian kedua tepan tengah nyata yang disebut cecet ucing atau senar cecet ucing nyata bagian anu ngegeter ieu atau disebut senar ieu sumber suara anu kaluar nalika ieu di tenggel tuluy kaluar getaran nah itu bagian nu tengah bagian salajengna nyata panyekel anu bagian terakhir eta karinding dicekel ditenggel nepikeun ka ngageter cecet ucingna di aya resonansi anu ngagemakeun eta getaran jadi suara. Karinding tina dasarna gaduh opat pilihan di antawisna tongeret tutunggulan iring-iringan sareng reog jadi tongeret teh nirukeun suara tongeret hiji salah sahiji sato nu aya di Sunda janten nirukeun diaplikasikeun ku karinding
Jadi tongeret teh aya tilu tongeret. Tah. To. Nge. Tongeret. Jadi lamun anu mun dihijikeun jadi kieu ieu pirigan tongeret nya. Tak pirigan tongeret. Pamitu tunggulan teh eta nirukeun suara lisung. Lisung teh paragi nutu hawu nya, paragi nutu hawu nya eta nirukeun suara lisung. Anu biasana jadi rencangna pami petani jang nungguan sawah mang. Soalna tutunggulan eta teh atanapi karinding gaduh mempunyai suara low disable. Jadi eta tiasa mengusir hama. Teras frekuensi suarana tiasa mengangkat tetapi memancing partikel-partikel tumbuhan tetapi padi anu di sawah. Terus anu salajengna nya eta pirigan tutunggulan. Tetapi nirukeun suara halu nya. Ye pirigan tutunggulan. Jadi iring-iringan kapungkur sok dianggo mapag raja. Janten pami aya raja dongkap sok dipapag ku iring-iringan. Kumargi jaman ayeuna mah teu aya raja, janten we dianggo kanggo mapag panganten. Jadi we disebut iring-iringan. Jadi pami iring-iringan siga kieu. Pirigan reogan atau napi pirigan anu kaopat etate nirukeun suara kendang nu aya di nureog. Jadi kadangguna pami pirigan reogan teh padet itunya rame gitu. Jadi nirukeun suara kendang di nureog nya. Dina karinding ka aya siloka nyata siloka anu kan ka kandung nyata mun dina analogi gunung karinding dibalikeun jadi aya leuweung analogi gunung aya leuweung larangan leuweung tutupan aya leuweung baladahan leuweung larangan anu aya di puncak gunung ieu batasanana struktur karinding ieu nyata keyakinan keyakinan kan ditutupnya teu bisa diumar-umar ka batur keyakinan milik sorangan privasi nah ngandung harti leuweung larangan geus teu perlu campur tangan manusia manehna bisa nyaimbangkeun sorangan jadi ieu daerah terlarang tong boroning diganggu ditincak geus teu meunang leuweung larangan salajengna aya leuweung tutupan nyata leuweung anu ngawengku leuweung larangan, leuweung anu nyangga menyangga leuweung larangan ya, leuweung tutupan. Leuweung tutupan ieu sarua daerah terlarang. Aya syarat khusus nyaeta tangkal nanomi kudu tangkal pituin, teu bisa diganti ku tangkal anu ti luar salaku batas. Jadi jelema aya eureuk ngal nincak kana leuweung larangan teh aya batasan leuweung tutupan. Ya karek paling handap leuweung baladahan nyata leuweung garapan. Nah, leuweung garapan ieu hak jelema. Hak keur melak, hak keur lembur, hak keur kuburan atau pemakaman. Jadi dia dina leuweung baladahan. Urare kelas karinding kapungkurna aya di perpustakaan Kabupaten Bandung. Terus dongkap deui nu enggal, murid-murid nu enggal, tah si murid nu enggal eta
kelas karinding nah henteu nya henteu mayang janten si Mang Hendra karinding etek ngusulkeun ngadamel kelas karinding di saung kareueung. Kelas karinding pertama awalna di gerakeun aku Karang Taruna RM14 heula. Tah, Karang Taruna eta generasi pertama nya generasi kahiji tahun 2016. Tah tos beres nu 2016. Lengkap deui nu enggal anu dugikeun ka ayeuna ti tahun 2017. Kelas karinding dikawitan dinten Kamis malam Jumat tabu setengah 8 bada Isya. Upami ka sakola kedah nasional gitu nya, kedah umum sapertoskeun suling, angklung kan. Eta mah tos aya pelajaran kan di sakola kurikulumna. Tapi kan karinding mah teu acan tiasa lebet gitu. Pernah aya tapi henteu lebet kurikulum gitu. Jadi sapertos ekstrakurikuler lah upami di sakola mah gitu. Jadi masih si masyarakat masih awam gitu. Terutnya siswa-siswana masih awam bahwa tah ieu teh karinding sorana kieu. Salah sahiji klub sepak bola anu ageung di Bandung. Tos jantan ngabudaya kitunya upami ngadangu Persib di Bandung. Soana warga Bandung gitu tos nyaah gitu ka Persib. Tos loyal gitu upami Persib main. Upami sihung Bandung, upami maung kitunya. Teu aya sihungan, teu gagah gitu, teu katinggal galak. Ngagambarkeun si Persib teh kedah gagah gitu, kedah terus berjuang. Dugikeun ka juara gitu. Visi misi namanya sangkan si karinding teh bisa nyebar di apa gitu, apa ku bobotoh gitu. Ku ayeuna mah zaman media sosialnya, jadi segala bentuk kegiatan teh kudu diupload gitu. Nah, kalresan karinding au pipir teh gaduh sababaraha lagu. Sangkan pergerakan karinding teh aya keneh gitu nya. Jadi karinding au pipir mah rutin kami ngadamel lagu, terus ngadamel musik video teh sok rutin diupload di YouTube, SoundCloud, Repnation gitu. Hoyong nembongkeun bahwa pergerakan karinding teh aya keneh, mudah-mudahan nularkeun oge ka penggiat-penggiat karinding nu sanes sangkan terus eksis. Pirigan tongeretnya orang-orang langsung weh kalah pirigan tongeret. Da, contohan da, tongeret kayaknya. Pertama terbentuknya awi pipir mah kan saya kenal pertamanya sama Ulu. Sama Ulu, lu apal tuh karinding anu kumaha cep, eta anu disada ngweo-ngweo. Oh, orang pernah ningali nu kitu teh, tapi teu apal eta kumaha cara mainkeunana. Ngesuai atuh orang diajar babarengan yuk katen Kang Arif aya kenalan teh. Eta ge kena di Facebook pertama nama. Di dinya teh langsung lah jeung Ulu bermain lah ke rumah Kang Arif. Nya hoyang diajar karinding kumaha cara main kenana. Filosofi karindingna kumaha udah bisa mulai paham. Kita mencoba bikin grup karinding. Ya karinding awi pipir yang sekarang tapi tidak langsung jadi grup. Kita belajar. Ya jadilah yang sekarang kita grup karinding awi pipir. Barengan dah. Yuk. Nah, jadi ngawitana karinding awi pipir tegaduh konsep arahan musikna bade ka mana.
Nah, karinding kan alat musik buhun, janten karinding au pipir saacan ka bentuk karinding au pipir mainkeun lagu buhun. Diajar lagu buhun. Tah, kadieu-kadieu karinding au pipir gaduh emutan kumaha carana? Karinding ieu anu alat musik buhun tiasa dikenal ku pemuda. Tadi dinya we gaduh-gaduh emutan karinding dikolaborasikeun tetapi dihijikeun sareng musik modern. Nah, di dieu karinding au pipir nyanak gitar salah sahijina. Ngawitan gaduh emutan kadinya karinding au pipir diajar mainkeun lagu-lagu balada terus pop sundaan tapi kadieu-kadieu kumargi karinding au pipir anggotana berubah janten weh nu ayeuna mah aya masukan ti personil nu sanes janten karinding etnik bambu rock steady. Ulah gengsi inti nama ka pemuda nu ayeuna ka generasi-generasi anu ayeuna ulah gengsi nyao awi nyao karinding eta tradisi urang budaya urang nya pamitos kenalkan nu karinding mudah-mudahan tiasa kenal oge kan nu jati diri urangna. Ya keramamanya istilahna mah kareng-rengan lah anu masih ngangkat kana seni karinding kana kesenian urang Sunda ka baulanya. Urang mumule lah ku sarea. Kula dugikeun ieu karinding teh pareup. Kula dugikeun ka istilahna mah ka hareup nangke anak cucu urang kula dugikeun ka teu apa naon ari karinding. Hayu urang sasarengan, urang babarengan deui ngamumule nu sarangan. Tungkusan kolot urang nu baheula lamun teu ku urang usaha deui daya mah nu urang jang urang jadi kudu ku urang kangge pemuda atau napi pemudi hayu urang rojong kebudayaan urang ieu teh titinggalan kolot urang nu baheula